Rukun Gawe jeung Dinas Kehutanan Jawa Barat turta Badan Pengelolaan Daerah Aliran Sungai dan Hutan Lindung Cimanuk Citanduy ngalakonan kampanye gerakan melaksa juta tangkal bikin ngemplokeun leuweung anu bulistir tina lalawak Situ Jati Gede Kabupaten Sumedang. Dina enas-enasna eta kampanye teh dilakonan keur nyinglar pemanasan global turta nataharkeun kawasan ekonomi khusus atau KEK Pariwisata Jati Gede. Marebu-rebu masyarakat wawakil ti sababaraha desa di Sakuliah Kabupaten Sumedang Tembong Galumbiranaker ngaluhan kagiatan ngabagikeun 1 juta tangkal di Kecamatan Cimalaka Kabupaten Sumedang poe Kemis isuk-isuk. Dina nasna eta kampanye gerakan melak 1 juta tangkal teh dilakonan pikeun nyinglar pemanasan global turta nataharkeun kawasan ekonomi khusus atau KEK Pariwisata Jati Gede. Bupati Sumedang Doni Ahmad Munir nembrakeun eta gerakan penghijauan teh dipiharep mampu ngarehabilitasi lahan kritis, nyinglar lahan kritis, nyinglar pemanasan global, sarta ngajaga mangpirang ragem hayati di wewengkon Jati Gede Kabupaten Sumedang. Gerakan nasional penanaman di daerah aliran sungai dan juga launching lebih produktif dalam rangka penghijauan untuk menjaga lingkungan di Sumedang ini, untuk melestarikan alam, terutama merehabilitasi lahan yang kritis yang gundul. Lianti melakukan tatangkalan, pamarentah ge masrahkan binih tatangkalan ke masyarakat desa Turta Pasantren. Diki Guntara, Bandung TV.